Surawisesa Jaya Perkosa. Surawisesa Jaya Perkosa. Surawisesa Jaya Perkosa. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda. Channel YouTube Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kang Gilang sejamedar hiji carita dina judul Surawisesa Jaya Perkosa. Lalampahan Prabu Surawisesa, Raja kedua Pajajaran tahun 1520 hiji tepikeun ka tahun 1535 Masehi, ngarasa gagal dina ngurus nagara. Ambar hayat ngarasa jamuga diurus ku ibu raja. Sabab salian ti wilayah Pajajaran beuki ngaheuretan. Kehidupan sosial ekonomi rakyat beki nyerorot. Kurang Cirebon, Pajajaran diboykot dibere hak melian hasil laut kayanin petis, terasi, uyah jeung lauk asin. Kulantaran kitu, ekonomi kaganggu, rakyat jadi balangsa. Tong hilap subscribe, like, jempolna sareng disuhunkeun bantosanana kangge ngabagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana dina judul Surawisesa Jaya Perkosa dina episode Nu Hayang Males Pati. Lu jangan dangukeun Waluya Dongeng Sunda. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, pajamanan terus ngangkleung ka hareup, sakapeung ayem sakapeung ombak-ombakan da cai kudu ngaliwatan dasar walungan anu batuna taringgul. Saditinggalkeun anakku Prabu Surawisesa, nu ngaheuyeup dayeuh ngolah nagara saterusna teh katelahna Prabu Ratu Dewata. Nyaeta tahun 1535 tepikeun ka tahun 1543. Hiji raja nu minandita teu resep kana polah-polah heuras lamun anu jadi ramana nyaeta Surawisesa. Katelahna tukang perang malah ari Prabu Ratu Dewata mah sasat ngajauhan peperangan. Saur pamadeganana mun urang teu nyiwit moal diciwit deungeun, mun urang teu merangan moal diperangan deungeun. Prabu Ratu Dewata mah leuwih resep meusel awak ku ilmu agama. Cek teori basajan, memang saestuna kitu, mun terus nyiwit, mun teu nyiwit moal nyiwit. Prabu Ratu Dewata jigana kurang apal kana kahirupan politik kasugri pamirsa. Loba kepentingan politik anu dijalankeun alatan rasa sarakah. Buktina kerajaan Banten anu harita dicekel ku Sultan Hasanuddin keukeuh beteugeuh hayang meruhkeun Pajajaran. Sanajan ku ingkang Ramana Sarip Hidayatullah geus dicegah ulah aya peperangan deui. Nya maksud ulah aya peperangan deui jeung Pajajaran ngaliwatan perjanjian. Tapi Sultan Hasanuddin tetep ngajorag dayeuh pakuan harita. Aya pakuan demit di Banten nu ngajorag ka dayeuh pakuan. Untungna para patih Pajajaran sesa didikan Prabu Surawisesa sanggup nyinglar eta serangan. Di tahun 1543 tepikeun ka tahun 1550 hiji anu ngaheuyeup dayeuh ngolah nagara teh pindah ka Prabu Sakti, pindah ka Prabu Ratu Sakti.
Raja ieu mah sifatna keras jeung teu kaopan, saban aya nu ngritik dicangkalak jeung dihukum berat. Sabalikna anu muji-muji mah dibere anugerah ngan ku kalakuan kitu teh teu ngajadikeun nagara unggah komara. Da buktina loba wilayah nu misahkeun maneh atawa gabung ka anu keur jaya. Boh gabung ka pamarentah Cirebon, boh gabung ka pamarentah Banten. Puncak ririweuh nyaeta sanggeus raja diturunkeun sabab dianggap geus ngarempak aturan. Nyaeta ngawin istri larangan anu geus boga papacangan. Nu jadi gagantina nyaeta Prabu Nilakendra tahun 1550 hiji tepikeun ka tahun 1567. Tapi geus diganti tepi kerajaan anu kalima ieu, Pajajaran tetep teu daek menyat, malah nu karasa mah kahirupan rakyat beuki sangsara. Malah geus kabejakeun aya rahayat anu kalaparan, hiji beja anu mustahil dina zaman Sri Baduga Maharaja mah. Para pangagung anu cicing di karaton ge teu weleh bingung. Ari nyana henteu ari tepikeun ka kalaparan jiga rakyat mah. Ngan hatena teh jongjon sieun isuk sieun pageto musuh ngajorag deui. Anu jadi perkara pan ari Banten mah keukeuh neuteuli hayang Pajajaran anjur lebur eueuh tapak-tapakna. Lejeng nyana Banten geus ngarurug deui dayeuh Pakuan malah dina eta Bancang Pakewu. Raja mah ngajauhan karaton nyao luntak ka Mendi. Dina zaman eta batu Sriman Sriwacana palangkar raja dijabel ku Banten. Ari ieu batu teh paragi ngawastu atawa ngalantik raja. Secara tradisi raja Pajajaran bakal dianggap sah saupama dilantik di eta batu. Raja pamungkas kerajaan Pajajaran nyaeta Prabu Sedar Raga Mulia Surya Kancana. Tahun 1567 tepikeun ka tahun 1578. Ieu raja teu cicing di Pakuan sabab ngerasa teu sah tea da teu diwastu dina batu palangka. Tikeur masih jadi Raja Anom samangsa dayeuh Pakuan diobrot ku Banten. Inya namah geus kakaburan ti karaton malah sanggeus berkaditu berkadieu nya dumuk di Pulasari. Wewengkon menes Pandeglang. Mun dipikiran ku logika zaman ayeuna mah jiga anu lieur. Nah dibeberi ku pasukan Banten malah nyumputna di Pandeglang. Lain Pandeglang teh wilayah Banten keneh. Nya meureun ari ayeuna mah kitu. Ngan dina zaman harita nu disebut Banten teh wilayahna kakara di sisi laut. Karang Antu atawa jauhna teh ka kota Serang ayeuna. Ari wewengkon Pandeglang katut Lebak mah secara de jure masih kaereh ka Pajajaran. Secara de facto diakui wilayah kerajaan Banten tapi dacan kahontal dina komunikasina. Jeung aya anu leuwih deui ti eta alasan naon pangna Prabu Seda milih bubuara di wewengkon Pulasari. Kendang kege bakal kapanggih naon nu jadi alasanana. Kacaturkeun di tahun 1578 di wewengkon Pulasari kasugri pamiarsa. Ingkang Prabu Seda nuju Sinewa ka di Paseban Panurakan. Disebut adegan Paseban teh ukur imah panggung anu lega teu make panto sabab di tilu juruna nyaeta kencak katuhu jeung hareup blung-blong teu dipindingan naon. Ukur nu tukang ngahiji jeung rohangan anu ngagunakeun panto meureun paragi anjeunna rireun. Mujas media atawa kagiatan naon bae nu ukur dipigawe ku sorangan. Jiga teu pantos disebut Paseban. Lamun nyoko kana asal kecap Pasebaan nyaeta paranti ngumpulkeun sebat ti Ambarahaya. Di ieu tempat geus eueuh aturan seba teu jiga zaman Pajajaran Anjung. Maka aya upacara seren taun seba nagara atawa nu katelahna kuera bakti. Pandina zaman harita mah sataun sakali Ambarahaya ti suklakna ti siklukna ngalit ngeungkeuy ngabandalit. Ngembat-ngembat nyatang pinang seba ka nagara. Nya seja seba ka nagara maksad teh. Hasil panen salila sataun dikirimkeun ka puseur dayeuh Pakuan, breh dongdangna bur ingon-ingona. Dongdang dieusian ku hasil panen palawija atawa industri bahan pakaian atawa kapas keur bahan benang pare.
kapas keur bahan benang maksud teh pare geus mah diakut ku rengkong tepi ka disadarung kang rengkong saking ku beratna tapi ngawangun wirahma anu endah. Geus beres masrahkeun sebanagara dina upacara koera bakti, rakyat dibebenjokeun ku rupa-rupa momones nanggap rupa-rupa kasenian lilana 40 poe 40 peuting. Aya pintonan wawayangan, aya bobojegan, aya papantunan, aya ibing, aya kawi. Dina petingan karesmenan bujang jeung lanjang patarema batin nu ahirna mah ngajugjug ka bali nyungcung. Para jajaka aru baradas tanaga pabeberangna daftar mecaka bisa ulin jurus di pakalangan sangken kapilih jadi perjurit atawa ponggawa. Atuh mun barudak parawan ngadu nasib sahanu nyaho dibenum jadi dayang karaton. Dina puncak acara boh menak boh somah kaasup cacah kuricakan maruru leuwih 4 tahunan milu aub dina acara mundai. Nu disebut mundai teh ngalalauk di walungan Ciliwung di palebah leuwih 4 tahunan anu ngahaja di Bendung disaatkeun terus ditawu. Dina zaman harita Kasugri walungan teh diurus kalawan titen asup kana gerakan ngertakeun bumi lamba nyaeta ngajaga weuteuna lingkungan. Pamayang ngalalauk teu meunang ngagunakeun tua atawa racun. Malah di wilayah karaton mah laukna teh teu meunang dialas sakarepna, tapi aya waktuna sataun sakali nyaeta dina acara mundai teh ya. Tah dina mundai lauk anu dialas sataun sakali teh hasilna bakal mupul. Lian ti loba teh oge galede ngan lauk anu keur bureunyeung rek endogan mah dipahing ditawu. Pon kitu deui buraya katawa anak lauk dipahing diala. Geus hasil nawu lauk dikumpulkeun bakal dibagi-bagi mana keur rakyat mana keur menak ngan samemehna sarerea bala kecerakan heula meuleum lauk balidra atawa mais bogo. Teu somah teu cacah dalahar barang di Pulau Geulis baranang siang. Tapi ieu tangtu ukur aya dina paneneungan. Ukur aya dina kajadian mangsa lawas mangsa anu hamo bisa dibalikan deui ka sugri pamiarsa. Ayeuna geus eueuh kuare bakti da ambar hayatna ge geus bubar kataburan. Pohon kitu deui para pangagunga. Lalakon urang ukur samet dieu. Bisi edek milu ka kaula hayu tuturkeun. Bisi edek milu ka anu kerjaya cig teh teuing. Bisi moal ulah ilu ka sasaha oge teu nanaon. Kitu kasauran Prabu Seda di pangungsian. Nu matak cenah harita teh aya nu satya satuhu bilu ka karaja sanajan kudu nandangan lara balangsak jeung nyawa diancam-ancam musuh. Aya nu milih ngajauhan resiko bahaya nyaeta ku jalan bilu ka anu kerjaya ka asup ngarobah keyakinan agama. Aya deui anu teu bilu ka sasaha nya di antarana mah urang kanekes. Tapi aya anu sarua teu bilu ka sasaha tapi satya satuhu cicing di dayeuh Pakuan ngajaga karaton. Ceuk sakaol karaton Sri Bima Puntanarayana Madura Suradipati teh ajur lebur di rurug pasukan Banten. Ceuk sakaol teu ajur teu lebur tapi ngahiang jeung pangeusina anu nyesa malah jara di maung lodaya. Beja mana nu bener eta mah gumantung kana keyakinan masing-masing bae Kasugri. Sabab dasanajan geus aya catatan konkret dina buku sejarah, tur puguh disebutkeun ku hasil panalungtikan Peter Scipio, urang POC dina taun 1670 yen di leuweung Pajajaran. Kapanggih aya ruruntuk bangunan urut karaton. Tapi kaol sejen tetep yakin karaton Pajajaran teh ngahiang tur bakal muncul deui nyao iraha. Dina ieu carita Kasugri, Prabu Sedaraga Mulia Surya Kancana tengah hiang malah angot make kalau disebutkeun robah wujud jadi mauma. Da ieu ayeuna wujud calik dina amparan kulit munding sabab keur nampa papatih anu keur mangadep mere laporan. Ingkang Prabu tong disawang nganggo raksukan sutra sing sarwa endah kalawan di makuta binokasih Sang Hyang Pake. Bari kadua pandangan reunceum ku kawangge atawa gelang emas.
Sanajannya kawang ge aya, anggoan sutra aya, sinjang corak banyak ngampar oge aya. Oge mahkota raja aya, namun dahari tamah mung ukur nganggo anggoan sing sarwa bodas. Basajan jika pandita ditotopong iket pulas bodas deui. Prabu Seda Surya Kancana yuswana kinten-kinten 40 badai ka 50 tahun. Tetap kaset, tetap berseka iwal ti pasemon nu alum. Kumis ipis nyeripit teu bisa nyumputkeun kagagahan. Teu bisa nyumputkeun kagagahan anak deui. Kumaha? Aya beja penting naon poe ieu Wiguna? Saur ingkang Prabu ka patih anu katelahna Ki Wiguna. Ambara hayat samemunggang Gunung Pulasari. Aya dina berkah salamet Gusti. Palawija harejo ngemploh hasil huma parena ge baleuneur. Ingon-ingon ge mungguh lalintu. Ceuk patih sanggeus nyembah hormat. Ingkang Prabu unggut-unggutan sugema. Sabot kitu jol emban ngasongkeun baki eusina teh kulub sampeuhan jeung cai jahe. Ku Kanjeng Prabu teh enggal di jewang di rawasan. Aya kupulan ieu huy. Pelak ti mana euy? Sumuhun, pelak nyali rabai nun. Kamari oge aya ambara aya teu nawisan bade ngintun bebetian. Heueuh, masa teh bebetian sanes-sanes nun. Are jawur jisim kaula teh. Teu kudu da di pakarangan kaula ge sarua melak. Ceuk patih seuri. Kanjeng Prabu unggut-unggutan. Nya satungtung kadada kaduga mah. Montong nyusahkeun rakyat. Dina zaman weurit kieu pepeuriheun teu bisa ngajamugakeun rakyat. Atuh ulah-ulah nyusahkeun. Pepeuriheun teu bisa mere atuh ulah-ulah menta. Nyaksian Gusti Prabu. Ceuk patih. Di palebah keamanan lembur. Kumaha? Aya pangesto teu aya kirang nanaon. Sasi kamari leres aya karaman ka dieu namung saurna teh sanes ngahajang ngadamel riweuh. Mung satadina bajo laut dibuburak ku armada Banten. Parahuna carem nu saralamet teh ngungsina ka dieu Gusti. Ceuk patih. Kanjeng Prabu Seda gogodeg. Ngungsi ka dieu jiga-jiga ngahaja diampihan ku urang. Saurna. Nu dipiwarang ngungsina bajo laut kapal lebah dieu. Risi janten tuduh jalan kanggo pihak Banten. Tur akhirna mah ngarurug ka urang Gusti. Kaula lain sieun dirurug Banten. Sieun soteh katudingan goreng ngampihan karaman. Saur Prabu Seda. Leng ti haruleng heula. Sabenerna geus aya laporan yen orang Banten teh geus apal yen Prabu Seda nyumput di mumunggang Gunung Pulasari. Atawa Pulau Sari ceuk sakaol mah. Kaula mah lain nyumput. Lain nyumput. Pati mah teu bisa disingkahan, teu bisa dijauhan. Lamun geus cunduk kana titis tulisna, kudu paeh nya paeh. Nganaon pangna kaula lunta ka Pulasari. Nya hitung-hitung balik kasarakan karuhun we. Apanana kitirem karuhun urang Sunda teh urang dieu pituin. Saur Kanjeng Prabu. Paeh dina mawawangi. Lain hal anu kudu dijauhan. Ngan lamun katudingan paeh alatan mantuan karaman nya keheulaanan. Saurna deui. Nya ieu nu janten rurudat urang teh Gusti. Urang Banten bade ngarurug Pulasari, margi pajah urang Pulasari teh tos nyieun pola hina nyaeta ngampihan karaman. Ceuk patih. Usir atuh eta karaman teh. Saur Kanjeng Prabu. Ti sasi kapengker oge parantos diusir-usir. Maranehna ge tos teu aya di lingkungan pagunungan. Namun aya laporan nu jebatkeun pada karaman anu nyeri hate dumeh diusir-usir teh. Malang haja milari jasa. Ngadongkapan urang Banten kumasihan laporan yen urang pajajaran anu nyumput di Pulasari. Aya cenah kitu. Kitu saur teh eta laporan Gusti. Karah kitunya. Rupina urang Banten teh hoyong ngajurkeun urang ku cara nu hina. Nyaeta dianggap dosa ngampihan karaman Gusti. Mun nya kitu, telenges pisan ilmu akal-akalan teh.
Saur Kanjeng Prabu Seda dina zaman harita nyebut politik teh akal-akalan kasugri pamiarsa. Rupa-rupa pisan anu reta dilaporkeun ku Patih Wiguna teh. Tapi laporan hiji anu Kanjeng Prabu kacida di Bandungan namanya eta soal beja sejen. Aya nu ngalaporkeun, Ayang Prabu Surawisesa teh masih aya di kieuna Gusti. Ceuk Ki Wiguna. Prabu Seda katawis ngalenggak tanda reuas sakedik namung akhirna manghagelenyu gumujeng ipis. Da kaula mah teu percaya. Uyut kaula palastra di Padarek. Saurna bare gumujeng deui. Prabu Surawisesa teh raja kedua ari Prabu Seda anu jadi raja kagenep Pajajaran eta duduluranna Prabu Nilakendra. Raja kalima boh Prabu Nilakendra boh Prabu Seda kajaya perkosa teh pernahna uyut. Basa turun tahta tahun 1535 umur Prabu Surawisesa teh kira-kira 50 tahun. Ayeuna tahun 1578 tangtu umur Surawisesa teh aya kana 83 tauna atawa tambahan we dijangkepkeun jadi 100 tahun. Dina umur sakitu dina zaman harita mah tong disarwakeun jeung kolot anu hirupna dina abad ke-20 hiji ayeuna. Contona zaman harita mah umur sakitu teh keur memejeuna jag-jag waringkas. Minangka conto Prabu Wastu Kancana Raja Kawali lilana jadi raja teh 104 tahun atuh meureun sabaraha umurna harita. Dan mustahil teu orokus jadi raja mah. Kitu sababna basa aya beja yen Prabu Surawisesa teu gugur, teu angin disebutkeun tilar tur dimakamkeun di Padarek. Manah Prabu Seda mah teu percanten ka sugri. Saur paniten anjeuna Prabu Surawisesa teh lalaki langit lalanang jagat. Purat kawat balung beusi, lain ukur jujulu keur Gatot Gaca dina tokoh pawayangan. Sabab saur Prabu Seda kagagahan Prabu Surawisesa jiga kitu. Aripek pedah turun tahta bari teh karana teh damang ujug-ujug tilar. Saur Prabu Seda gumujeng, upami laras aya keneh di kieuna kumaha atuh salajengna Gusti? Ceuk Patih. Angkir we ka dieu. Urang riung mungpulung di tanah karuhun kitu. Saur Prabu Seda. Dajeng nyana teliwat 2 poe ti harita Ki Wiguna geus jengkar di baturan ku juru telik nu geus manggihan di mana Prabu Surawisesa ayana. Ngan bae saminggu ti harita geus mulang ngalong kewang. Nah, teu kapanggih. Sanes kitu Gusti. Kapendak ari kapendak nama. Namung tapi kumaha? Mugen jengkar. Margi geukeuh cenah hoyong dipapageun ku salira. Cacariosna oge meuni sakitu sugalna geuning. Ceuk Ki Wiguna, kumaha cenah? Ah, teu berat ngadugikeun anaga Gusti. Sok we sebutkeun sajalan terahna. Sakali deui punten ieu kumaha wantun. Jiga anu ngiring sugal. Saurna teh cenah atuh si Seda anu mantog sorangan ka dieu. Lain maneh nu boga ka pentingna oge kitu tah. Punten pisan ieu Gusti. Ki Wiguna mamandapan. Prabu Seda anggur seuri. Heueuh bener, eta uyut kaula euy. Taya jalma nu cacaritaanana sugal kajaba Eyang Surawisesa. Prabu Seda mani katawis bingah dumeh tos mendakan nu jadi uyutna. Katurkeun minggu hareupna nya we Prabu Seda nu jengkar nyalira. Nya bangsud teh cejanyuk curug jeung nyusulan nu jadi uyut. Ukur duaan jeung Ki Wiguna sebab nu sejen kudu ngapi ngajaring kasalamatan ingkang permesuri anu ngiring kaca candak ngungsi ka sugri. Hanjakal si Aji Mantri ku kaula dititah neangan adina ka sisi laut kidul. Sugannya si Purnama Sari luntana teh kadinya. Ceuk Kanjeng Prabu socana kumacacang kajauhna. Harita basa dayeuh pakuan sabab barah kali diobrot musuh Prabu Seda ngamankeun heula kulawarga jeung kulawedetna. Putri anu katerahna Nyi Purnama Sari sina ngajauhan karaton dikawal kewelasan papatih di baturan kewelasan Dayang.
Sasat putra istri anu pang dipikadeudeuna yuswana welasan tahun tacan rarabi tacan gaduh kikindewan acat. Lamun mah karaton dihuru musuh, lamun mah dirina jadi korban katelenggasan musuh, atuh ulah-ulah para turunanana anu teu tuah teh dosa. Ari mangkaning harita musuh kacida deg-deglerna telenges kabina-bina. Jiga anu nyaan ti Pajajaran, nu harib-harib aya patalina jeung Pajajaran bakal dikakalakeun. Naha eta anakna, naha eta duduluranana, naha eta badegana atawa sakadar anu simpati ka Pajajaran, pinasti bakal diruru. Kitu sababna basa sabubuhan warga Pajajaran anu embung bilu ka mana-mana nyanyieun pilemburan kanekes geus udar sumpah 7 turunan biwirna moal ngunyem nyebut Pajajaran lain milu ijid ke Pajajaran tapi bane bae hayang salamet 7 turunan. Ninggalkeun Pulasari bari Aji Mantri budak panggedena can balik. Sabenerna mah karasa aya ka mangmang geus mulan malen dititah nyuk curug di mana Nyi Purnama Sari ayana weleh can aya beja can aya carita. Keur diri sorangan teu mika bingung sejen deui ari jang kulawarga mah. Aing embung kasangsaraan aing jeung negara memawa kasangsaraan ka kulawarga jeung ambara hayat Pajajaran. Saur manah Kanjeng Prabu. Dedeuhana King Aji Mantri. Mun nagara lulus banglus mah kuduna sia teh jadi gaganti kaula jadi raja katujuh di Pajajaran. Saur manahna deui ayeuna kurobahna zaman ku obyagna kasarakahan manusia. Aji Mantri sang putra mahkota malah hirupna kadungsang-dungsang dititah indit sakaparan-paran nyuk curug di mana Nyi Purnama Sari ayana bari teu dibekelana naon baju ukur saraket awak dahar nyawa sakapanggihna. Si Jalu bakal tegar ngelakunan tugas Gusti. Sageuyeuna teh apanan hasil didikan 1000 anggota balamati Pajajaran lulus dina uji ngalokat. Moal dugi ka Katidarsa. Ceuk Wiwiguna jiga anu paham kana kamelang raja. Kanjeng Prabu ge unggut-unggutan inyana apal pisan yen sakur anak raja katut kula wedetna. Di nagara teh wajib milu kana rupa-rupa ujian kabinekasan. Lain bae nyuprih ilmu tata nagara sabab jelas aya pelajaranana dina kitab Sasana Kerta. Tapi oge wajib nyuprih ilmu kawiraan. Hanjakal dina kitab Siksa Kandang Karesian tina 1000 taktik tempur kawiraan Pajajaran ukur mampu ngawasa 20 taktik. Di luar catatan kitab Siksa Kandang Karesian tambah deui jadi 3 ku rapekanana Prabu Surawisesa. Tapi sanajan tina 1000 taktik warisan Prabu Tarusbawa anu kacatet dina kitab Ratuning Balasariwu atawa 1000 jurus taktik kamiliteran. Pajajaran ukur ngawasa 20 tilu teu burung unggul dina peperangan. Nya meureun eleh-eleh teh ku kalicikan bae kawas anu geus kacatet dina sajarah resmi. 15 kali diserang ku Cirebon Pajajaran teh teu kungsi eleh. 3 kali digempur ku Banten oge sarua teu eleh. Eleh namanya dilicikan sabab musuh ngagunakeun urang Pajajaran anu hianat. Aji Mantri anu geus disiapkeun jadi gaganti raja anu katujuh di Pajajaran tangtu geus dibekelan rupa-rupa pangabisa. Salian ti diaping ku 1000 pasukan balamati raja oge lulus dina ngalokat. Nyaeta uji mental muncuk basa kiwari mah. Dina zaman harita sakuru putra gegedeen kudu ngalaman ngalokat. Maranehna dititah ngumbara sosoranganan maksad teh. Asup ka jero leuweung ka sisi laut ka jero guha ka poncolot gunung bari ulah tutumpakan ulah mekel pakarang jeung ulah mekel kadaharan. Lamun maranehna yang hirupnya kudu saakal-akal mertahankeun kasalametan ka asup saakal-akal neangan naon bae anu bisa didahar. Arang nu bisa lulus lolobana balik gering atau balik gelo atau teu balik pisan saumur-umur. Putra gegeden anu hirupna teu hayang majunya milih teu milu sakali teu milu sakali milih teu milu sama sakali. Aji Mantri kaasup anu lulus banglus dina rupa-rupa ujian. Mana pantos dicadangkeun jadi raja ketujuh Pajajaran oge.
Ku harianeun ayeuna Pajajaran numbuk disuwe diajurkeun ku musuh ti Banten. Aji mantri ayeuna keur nyuk-cuk nu jadi adik nyatana Nyi Purnamasari sabab basa ngungsi ti baheula kabejakeun muru wewengkon basisir kidul. Nya sugan we sabat urang balik deui. Si Aji mantri geus balik bari mawa adina. Saur Kanjeng Prabu. Inya nama ayeuna keur marancal mipir pasir mapai jungkrang seja nyusulan Eyang Surawisesa. Uluh geuning lalampahan teh lain jore-jore ka Sugri. Lain gawe memeh memuluk. Lalampahan nu sakitu jauhna di mana peranahna tempat nyumputna Eyang Prabu Surawisesa teh. Nya di ditu tuh dialak Paul saking ku jauhna. Leumpangna Ki Patih Wiguna tetap dituturkeun katingali jiga anu poho deui. Damun sakalina manggihan jalan anu ngolecer make ngarandeg heula. Hayo pilih hiji. Da pamohalan atuh nungguan anu ngaliwat heula mah. Saur Prabu Seda. Sanggeus dilangah ulang akhirna Ki Wiguna milih jalan anu lempeng bangblas muru ka kidulkeun. Tangtu loba eureun-eureunan da ari wilayah dari wayah peuting mah kalah ngadon reureuh. Nangkel dina dahan kai isukna jung deui. Lain itu mah poncot Gunung Halimun euy. Saur Prabu Seda. Sumohun Gusti. Hayu atuh urang hanjat ka dinya. Da sanes bade ka poncot Gunung Halimun Gusti. Har. Nya we Gunung Halimun teh ukur sakadar kaliwatan sukuna da teu kungsi unggah-unggah acan. Lain bangblas ka kidul ngadeukeutan Gunung Salak. Urang teh rek ka Gunung Salak. Atuh deuleu ngadeukeutan da ieu Pakuan. Saur Kanjeng Prabu. Da moal ka Gunung Salak Gusti. Tembal Ki Wiguna. Salah deui bae geuning ngabade teh. Saur Kanjeng Prabu. Tapi urang teh lalampahan geus jauh pisan. Padan poe geus 4 kali ngaliwat kana embun-embunan. Saking ku tebihna ieu lalampahan Gusti. Lain eta anu keur kapikiran ku kaula mah, lain eta. Kanjeng Prabu motong kalimah. Nah naon kitu Gusti? Geuk heula Prabu Seda calik dina tonjolan batu ngarenghap heula sakedapan. Aya nu teu kaharti euy. Saur Kanjeng Prabu bari nyusut karingetna. Bulan inget keneh Andika. Indit nyuk curug uyut kaula teh jero saminggu geus balik deui mere ibar. Tapi nu damel Gusti. Tah. Ayeuna lalampahan urang teh geus 4 kali kaliwatan. Geus 4 kali kaliwatan gerakna panempoe bari can kanyahoan iraha tepina. Meureun ke balik teh bakal kitu deui. Tah leuwih ti saminggu deuleu euy. Ki Wiguna ngahulang geus kitu mamandapan da sieun dituding bohong. Jisim kaula leres tos pendak sareng Eyang Prabu Surawisesa nun. Cenah bari susumpahan hayang dipiandal. Lain nu dengan Andika bohong. Ngan ieu kaula bang teu ngarti. Buah urang teh geus kalangsu euy. Saur Prabu Seda. Namun itu ulasan pasir antawis Gunung Halimun sareng Gunung Salak eces pisan. Jisim kaula ngalangkungan, sok sanaos teu sadayana kapapai. Tapi Eyang Prabu Surawisesa teh aya di salah sahiji pasir eta kaula nuntah. Ceuk Ki Wiguna. Kabireungeuh pasemon Prabu Seda rada robi. Moal mah teu jauh ti wewengkon Lebak Cawene euy. Lebak Cawene? Ki Wiguna ngahulang. Dina zaman Prabu Seda Raga Mulya Surya Kancana aya pilemburan anyar anu diadegeun ka telahna Lebak Cawene. Eusina diwengku ku parawan jekekan anu satadina palaputri karaton Pakuan Pajajaran. Atawa sakurang-kurangna para dayang karaton. Jang nyalametkeun para putri karaton tina gangguan musuh, maranehna mah diboyong dikerin peuti dibawa ngungsi ka hiji pilemburan anyar. Tapi ngahaja didemitkeun. Ieu lembur teh dipoekeun tina paninggal deungeun sasaha oge moal aya nu bisa nyaba ka dinya. Lamun aya nu maksa hayang keluar asup pasti bakal diliurkeun, bakal sasab, bakal kalangsu.
Kaula curiga andika harita asup ka wewengkon kakawasaan Lebak Cawene, saur Kanjeng Prabu. Namung jisim kaula teh temudakan Cawene mencerang Gusti, malah maleuweung luang liwung. Mun leuweung luang liwung we nu aya mah. Omong Kiwiguna manisieun dituding lah haloho ka pilemburan Parawa. Prabu sedama ukur gumujeng. Sanggeus reureuh sapanyupahan jung dua anana marangkat deui ngan sabot patutur-tutur kitu teh. Ari manah Kanjeng Prabu mah ngalanglang lalaunan ka ditu ka dieu. Padahal harita si Nyai teh harita dititah milu we karakean Kalang Sunda. Marangan si Gandrung Arum. Saur manah Kanjeng Prabu emut deui kana nasib Nyi Purnamasari. Putra istri anjeunna teh harita rakean Kalang Sunda papatih ke Pajajaran diutus nyalametkeun sabubuhan putra Pajajaran. Nya ku Kalang Sunda teh dibawa aprak-aprakan di antara Gunung Salak jeung Gunung Halimun nu loba gunung laleutik aya kana welasna. Aleutan putri teh disumputkeun di hiji lebak Cawene ngaranna. Sabalikna ari Nyi Purnamasari mah nu iyang leuwih ti heula diboyong ku para patih teh ka Pakidulan. Ngan tepi ka ayeuna teu kadenge beja jeung caritana. Matak ge Kanjeng Prabu ngutus putra bungsuna Aji Mantri jang nyusul-nyusul. Kasugri pamirsa, urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara Dongeng Sunda Kang Gilang. Nu kapidangkeun di channel YouTube Gilang Kastadi Channel dina judul Surawisesa Jaya Perkosa. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Urang tepang dangu deui enjing, wilujeng kantun. Waluya Dongeng Sunda.